Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudhillalah wa man yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Amma ba'du, fa ya ayyuhal hadirun, usikum ibadallah wa iyaya bitaqwallah wa ta'atihi la'allakum tuflihun. Qad qala Allah Ta'ala fi kitabil aziz tabarukan bi dzikrihi a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa man utiya kitabahu bi yaminihi fayuhasabu hisaban yasira. Shadaqallahul azim wa shadaqa rasuluhu nabiyul karim wa nahnu ala dzalika minasyahidin wa syakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Masyiral muslimin, bapak-bapak jamaah Masjid Kalijaga yang saya hormati, seraya kita memanjatkan puji serta syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala bahwasanya pada kesempatan yang mulia ini alhamdulillah kita masih beristiqomah untuk melaksanakan salah satu kewajiban yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala melalui thalabul ilmi. Harapan kita mudah-mudahan kita memohon kepada Allah Subhanahu wa taala langkah demi langkah kehadiran kita di tempat yang mulia ini, Allah Subhanahu wa taala selalu mencurahkan maghfirah dan inayah kepada kita semua. Tak lupa salawat beserta salam mari kita curahkan kepada habibana wa nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarganya, kepada para sahabat, pada tabi'in, atba'ut tabi'in, sampai kepada kita yang sama-sama mengikuti ajarannya. Mudah-mudahan kita terus berpegang teguh kepada sunnah-sunnahnya, dan kita berharap mudah-mudahan kita mendapatkan syafaatul udma di yaumal qiyamah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Masyiral muslimin, bapak-bapak jamaah Masjid Kalijaga yang saya hormati, mari kita lanjutkan lagi pembahasan etika atau tata krama setelah kita membasuh muka. Insyaallah dalam kesempatan yang mulia ini kita akan membacakan, melantunkan yang namanya doa waqul inda ghuslil yumna Allahumma a'tini kitabi bi yamini wa hasibni hisaban yasira. Setelah kita membasuh muka maka dilanjutkan dengan membasuh tangan gitu, membasuh tangan sampai sikut. Nah, ini Pak. Jadi doa yang diucapkan ketika kita membasuh tangan yaitu Allahumma a'tini kitabi, Allahumma a'tini kitabi, Allahumma a'tini kitabi biyamini, itu Pak ya. Allahumma a'tini kitabi biyamini, Allahumma a'tini kitabi biyamini wahasibni hisaban yasiro, wahasibni hisaban yasiro, wahasibni hisaban yasiro. Allahumma a'tini kitabi biyamini wahasibni hisaban yasiro. Nah, ini Pak, doa yang dibacakan ketika kita membasuh tangan yang kanan gitu Pak. Wa huwa al musamma
bihasabil urdi, itu Pak ya. Kan doanya juga kita memohon kepada Allah Subhanahu wa taala, Allahumma a'tini kitabi, wahai Allah, a'tini berikan kepadaku kitabi buku catatanku, biyamini dengan menerima dengan tangan yang kanan. Ini Pak berarti menandakan nanti di yaumul hisab wal jaza, ketika kita menerima yang namanya hisaban, perhitungan dari mulai kita balik sampai meninggal, kita memohon kepada Allah Subhanahu wa taala catatan, baik catatan amal yang baik maupun amal yang buruk, diterima dengan tangan yang kanan. Hoyong Pak ditampikut panangan anu katuhu Pak. Hoyong. Nah ini makanya ketika kita menginginkan yang namanya menerima buku dengan tangan yang kanan, wahasibni hisaban yasiro, ya Allah hisablah kami dengan hisaban yang ringannya. Sok Bapak upami diinterogasi, naudzubillahi min dalik banyak, ditewak ke polisi jo langsung terus ditaruh anjeun ti mana nyebatkeun orang keluar kan bingah itu banyak, daripada segala rupi ditaroskeun gitu banyak. Itu nya upami anu tos berhubungan mata ngobrol abdi sareng anu bagian hukum banyak pokoknya ulah dugikeun ka urang mana onpa hubungan sareng polisi banyak gitu. Diusahakeun gitu banyak. Apalagi nanti hisaban di akhirat gitu ya. Jadi kita dihisab, ditanya, diinterogasi di depan manusia juga kemungkinan akan ada masalah, apalagi nanti dihisab oleh Allah Subhanahu wa taala di yaumul kiamah gitu ya. Makanya kan tadi di awal pembicaraan ada ungkapan firman Allah Subhanahu wa taala itu ya. Jadi Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam Al-Qur'an, nah ini yang berkaitan dengan Allahumma a'tini kitabi biyamini wahasibni hisaban yasiro gitu Pak ya. Jadi memohon kepada Allah Subhanahu wa taala catatan yang nanti akan diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala diterima dengan tangan yang kanan. Sebab kan semua kegiatan yang kita lakukan dari mulai bangun tidur sampai tidur kembali itu ada dalam catatan malaikat raqib. Itu tidak akan salah itu Pak ya. Bapak-bapak sekarang sedang hadir di majelis ilmu, berarti dicatat oleh malaikat siapa Pak? Raqib, mengistirahatkan. Jadi nganggurkeun ka malaikat. Kita memang setiap hari harusnya seperti itu Pak. Kita mengaktifkan, kita terus apa-apa dipantau ataupun dicatat oleh malaikat raqib, mengistirahatkan malaikat. Berarti setiap hari apa yang kita lakukan, apa yang kita kerjakan, amalan-amalan yang baik gitu Pak ya. Kan rugel Pak, yang namanya umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam rata-rata usianya berapa tahun Pak? 60 70, jarang-jarang yang usianya 90 sampai 100 itu Pak ya. Anu 100 tahun di dia ya Pak Yuswana Pak. Daya kemudian 1000 tahun Pak ya. Yang namanya umat zaman dulu memang oleh Allah Subhanahu wa taala seperti halnya Nabiullah siapa lah Pak, Nabi Nuh gitu Pak ya. Nabi Nuh alaihissalam usianya itu 1000 tahun Pak, kurang 50 tahun berarti berapa Pak? 950 tahun. Rata-rata umatnya 1000 tahun Pak. Hari orang sadayana Yuswa ngan saukur di pasian jatah itu banyak 70 tahun 80 tahun ibadah itu banyak namanya dilaksanakan raja rajin orang insap banyak usia 50 tahun berarti upami 70 tahun sabaraha tahun Pak? 20 tahun berarti kesempatan orang kanggo memperbaiki syukur 20 tahun. Upami umat-umat zaman dulu mah ratusan tahun banyak gitu. Berarti ketika Allah Subhanahu wa taala memanjangkan umur Pak ya, ketika Allah Subhanahu wa taala memberikan jatah yang panjang berarti nilai ibadah nage langkung seueur Pak. Tapi orang mana on Pak? Sakedik jatah yuswana itu banyak. Makanya ketika yang namanya jatah umur sedikit, usahakan
apalagi yang namanya sholat yang 5 waktu diusahakan berjamaah banyak. Upami berjamaah kan nilainya 27 banyak, 27 derajat. Upami 27 kali sabaraha mingguan pas samingguan sabaraha dinten 7 dinten 27 kali 7 sabaraha kan seberapa aja jadi 27 kali 7 80 kan 189 berarti upami samingon ya samingon sakitu banyak pahala yang disediakan oleh Allah Subhanahu wa taala ketika dia melaksanakan sholat berjamaah Pak. Kali umun setahun kali 20 tahun insya Allah itu banyak. Berarti minimal ini bisa menutupi Pak, bisa menutupi amalan-amalan ketika kita mungkin dari balik sampai 50 tahun atau sampai berapa tahun kita tidak beramal ataupun meninggalkan kewajiban gitu Pak ya. Terus ya yang kedua apanya gitu, ketika Allah Subhanahu wa taala memberikan yang namanya usia kita pendek, diusahakan kita harus banyak bersilaturahmi gitu Pak. Harus banyak kumpul-kumpul, apalagi sekarang di sini Pak ya, kumpul-kumpul alhamdulillah. Sebab ini Pak, kalau misalnya seseorang banyak kumpul-kumpul berarti banyak dikenal orang, nanti ketika kita meninggal banyak yang menyolatkan gitu Pak ya. Otomatis ketika banyak yang menyolatkan, misalnya yang menyolatkan 100 orang, dia membaca Fatihah berarti 100 kali ini pahalanya kan buat mayit gitu Pak ya. Seperti itu. Berarti orang bakal seueur anu ngadoakeun tadi Mbak salah sawiosna. Moal mungkin seseorang yang tidak pernah dia kenal di masyarakat Pak ya, usum di sholat, usum anjeunna ngantunkeun banyak gitu. Terasna nu nyolatkeun seueur teh kenal itu banyak. Kepada para warga RW 02 ditunggu kehadirannya di Masjid Kalijaga dikarenakan Bapak Pulan bin Pulan akan disolatkan. Kan baru ngadangu teh saha nu ngantunkeun teh banyak. Jadi daripada dongkap urang naon narosila gitu banyak. Da teu kenal teh eta ini, makanya kan kita perlu bersilaturahmi, kita perlu kumpul-kumpul seperti ini. Mudah-mudahan nanti ketika meninggal banyak yang mendoakan, banyak yang menyolatkan kita itu banyak. Daripada diusahakan gitu Pak. Sebab naon yuswa urang jatah urang sakedap itu banyak. Jadi upami teh mah teu seueur anu ngadoakeun ka urang bari kumaha banyak urang ke di akhirat. Orang yang sudah meninggal putus amalnya, dia tidak bisa beramal lagi, tak berarti menunggu keluarga atau saudara ataupun kawan dekatnya untuk mendoakan dia ketika dia masuk ke alam kubur gitu banyak. Teman-teman tak sok mah kesempatan Pak, kesempatan kita gunakan gitu Pak ya oleh kita supaya apa Pak, supaya nanti ketika meninggal banyak yang mendoakan kita, banyak yang menyolatkan kita itu Pak ya, kumpul-kumpul. Terus yang ketiga, ketika kita diberikan usia yang pendek oleh Allah Subhanahu wa taala, diusahakan didik, arahkan anak-anak kita supaya menjadi anak yang soleh dan solihah Pak. Sebab kan ini salah satu yang namanya amalan yang tidak akan putus gitu Pak ya. Kan tadi disebutkan di dalam hadis idza matabnu adam in qata amaluhu illa min salasin shadaqatin jariyatin aw ilmin yuntafa'u bihi aw waladin sholihin yad'u lahu, mempunyai anak yang solih yang mendoakan kepada kedua orang tuanya, Rabbighfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Otomatis anak yang soleh dia punya kesempatan ketika udah melaksanakan sholat yang 5 waktu terus berdoa kepada orang tuanya Pak. Kan haus banyak gitu. Orang sok bapak-bapak anu tos leliren banyak. Sanaos istilah nama liren teu damel tapi unggal sasi ngocore itu banyak. Artos aya kan tuninggal di rekening tos lebet gitu banyak. Orang-orang yang ketika dia mempunyai anak yang solih kayak gitu, terus dia meninggal tidak bisa beramal, anaknya terus berdoa apa ya, anaknya memohon kepada Allah Subhanahu wa taala, ngalir terus Pak ya.
Bahkan di dalam salah satu keterangan dijelaskan Pak, kegiatan anak ketika dia berbuat baik, ketika dia berbuat ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala, cerminan anak yang soleh terus ngalir kepada orang tuanya. Apalagi yang langsung dia sebutkan seperti gini, orang yang sodako Pak ya, saya udah punya mungkin orang tua yang udah meninggal, niatkan sodako buat orang tua, misalnya kita ngasih 100 Pak ya gitu. Jadi pahalanya oleh Allah Subhanahu wa taala tidak akan dibagi dua Pak ya. Kan upami orang mah masihan banyak kaduaan berarti naon Pak? Dibagi dua 50 ewang ta. Tapi Allah Subhanahu wa taala tidak akan seperti itu Pak. Urang diniatkeun, urang kagungan sepuh atana pisan utos ngantunkeun, Gusti abdi ieu niat sedekah, tapi pahalana hoyong didugikeun ka pun biang atau pun bapak, insya Allah pahalana utuh gitu banyak. Jadi mual dikirangan berarti upami tema cerminan anak yang soleh akan seperti itu gitu banyak. Tapi upami anak yang salah tidak akan banyak. Pada di mana kesempatan anjeunna kau ngadoa apanya. Sok da urang jarang-jarang jalmi teu bupuku jol cari ngadoa ka orang tua jarang banyak. Tapi ketika cerminan anak yang soleh berarti dia otomatis melaksanakan sholat. Setelah sholat kita berdoa aya kesempatan gitu banyak. Makanya ketika kita oleh Allah Subhanahu wa taala diberikan jatah usia yang sedikit, didik, arahkan anak-anak kita apa ya supaya menjadi anak yang soleh dan solihah itu banyak. Jadi rawas banyak upami kitu mah urang ke ngantunkeun teh rawas banyak. Jadi aya jatah pahala anu teu dilaksanakeun ku urang. Jadi urang ngagaduhan investasi anu tidak secara langsung banyak. Jasa orang tua mendidik mengarahkan anaknya menjadi anak yang soleh, urang rawas di alam kubur banyak. Padahal kan saur Baginda Ali banyak anu sakitu khusyuk dina salatna banyak gitu. Kan Baginda Ali mah saurna banyak anjeunna upami ka panah banyak teras di piwarang nyabut engke upami nyabut nate nuju salat gitu banyak. Berarti otomatis salatna teu kaganggu ku kanyeri. Ayo urang mah boboraah banyak namanya dicocok naon Pak? Namanya dicocok rengit ge urang ripuh gitu banyak gitu. Sayyidina Ali mah gitu Pak. Jadi nyabut panah nate engke upami nuju salat berarti teu karaos banyak. Hubungan anjeunna sareng Allah Subhanahu wa taala atos sanes berikeun urang gitu banyak. Ngani mah kamu gambaran sapertos kitu Pak. Saking anjeunna khusyuk dina salat gitu banyak. Tapi Pak, makanya sok mudah-mudahan banyak. Tapi yang namanya mendidik anak, mengarahkan anak tidak bisa bim salabim abrakadabra, tidak itu banyak. Tidak seperti hanya apa membalikan telapak tangan, itu banyak kadang-kadang proses banyak lami banyak gitu. Ya kadang-kadang orang kali di piwarang sholat tuh kayaknya sesahnya kena wios banyak. Jadi orang tong bosan-bosan sebagai orang tua terus piwarang gitu banyak. Tong liren ku orang banyak. Dak saya deh Pak. Sebab kan di dalam salah satu keterangan disebutkan Pak, orang mukmin dia gandrung dengan sholatnya, sedangkan orang-orang kafir dan orang-orang munafik dia gandrung dengan makanan dan minuman gitu banyak. Dan kesenangan dunia gitu Pak. Jadi orang apa upami tacan salat emut banyak gitu. Orang mukmin mah yahummu bis sholati. Jadi orang-orang mukmin mah dia terus gandrung dengan salatnya banyak. Jadi upami tacan salat asa kumaha itu banyak. Sedangkan orang-orang kafir, orang-orang munafik anjeunna diemutkeun teh tuangeun itu banyak. Gitu. Jadi nu diemutkeun jenengan isi perut itu banyak. Isi kadut gitu. Orang mukmin teh sapertos kitu. Nah orang mukmin tara barang tuangnya sok banyak gitu, dari lapar banyak. Dari lapar mau tiasa diganjal ku subhanallah banyak. Orang nuju lapar subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar, anggar lapar gitu banyak. Berarti upami mah orang lapar karena naon Pak? Barang tuang. Kan orang-orang mukmin mah setiap dia makan, setiap dia minum ingin menjadi tenaga energinya buat ibadah berarti barang tuang barang deut jangan ibadah itu banyak. Tapi orang-orang kafir mah henteu banyak. Tapi nu emutan teh mun enjing makan enjing di mana apa di restoran mana siang di restoran mana gitu banyak. Jadi nu diemutkeun teh tuangeun nih banyak gitu. Padahal saur Baginda Ali mah banyak orang yang setiap hari setiap waktunya mengingat-ingat makanan yang dia akan makan percis sama dia seperti kotorannya itu banyak. Berarti di urang teh seperti kotoran upami emang ngemutan teh barang tuang itu banyak
gitu. Tapi dah orang mah teh acan dugi kadinya teh gitu banyak gitu. Makanya keuna ari barang tuang mana kedah Pak. Sok urang upami teu barang tuang da lapar banyak. Upami lapar orang mau tiasa ibadah kan orang nu tadi teh banyak. Makanya orang mukmin mah ketika dia makan membacakan basmalah imannya dituang ku panangan anu dicepeng ku panangan anu katuhungan bapak-bapak naroskeun kumaha upami nuang bala-bala sareng cengik kitu banyak. Tanapi naon bala-bala sareng leupet biasana anu berfungsi Pak. Dua anak berfungsi gitu banyak. Tangan makan katuh sareng anu kenca banyak. Tanapi nu rada di restoran banyak makan steak gitu banyak. Kan biasanya upami makan steak eta si senok dicepengna ku panangan naon Pak? Senok dicepengna ku panangan naon? Panangan kenca sedangkeun pesok ku panangan anu atuh kan nu kanan teh nya bade naonnya bade ngeureut teh nya. Biasana upami barang tuang sabelas kitu nuang steak banyak eta dihuapkeun ana banyak nganggo garpuh banyak gitu ku panang katuh ku panangan kenca Pak. Kenca gitu kan. Panangan kenca. Salah lamun teu dituang ku panangan kenca nya banyak engke disangkana si eta mah naon Pak kampungan gitu banyak. Teu gaul gitu banyak. Tapi aya banyak gitu. Saur tah naroskeun ka Pak Haji Hendar mah naroskeun saur mah di Prancis ge banyak kan Prancis teh di anggona naon Pak kiblatna istilahna mode sareng segala rupi gitu banyak. Saurna teh janten masalah upami nuang steak ena dikeureut ku panangan anu katu tuh teras naon dicepengan ku panangan anu kencang engke dikuapkeun ana ku panangan anu katuhu deui gitu banyak eta berarti secara islami sahe banyak upami kitu mah gitu. Tah sapertos tadi we deui bapak-bapak nuang leupeut gitu banyak sareng bala-bala biasana leupeut di panangan mana Pak? Kenca leupeut mah biasana apanya? Berarti bala-bala di panangan anu katuatan api nuang tahu sareng cengek gitu banyak cengek panangan anu kenca banyak tahu di panangan anu katu tahu orang upami hoyong islami banyak gitu terjadi masalah bios upami taman nuang kernik nalika nuang bala-bala banyak pada kieu banyak tahu upami nuju naon teh nuang cengek nak urang dieredkeun ku panangan anu katu gitu banyak karana Pak ieu laki ieukeun banyak itu karana teh gitu banyak baras naon berarti naon sagala rupi anu diperbuat urang sadayana nganggo panangan anu katuh dieredkeun banyak urang tah gitu eredkeun gitu janten istilahna teu kieu banyak gerakanana teu kieu banyak gitu ini Pak seperti itu. Nah apa sebabnya? Sebab yang biasa makan dengan tangan kanan yaitu setan gitu banyak. Jadi tangan kiri setan banyak gitu. Jadi setan mah selalu makan dengan tangan yang kiri banyak gitu. Kita orang makan sesuatu anu baik banyak menerima segala rupi nganggo panangan anu katuhu banyak gitu. Kecuali pangitan anu kidal banyak. Dan kidal memang segitu Pak tanagina banyak. Abdi ngagaduhan rai gitu banyak. Jadi upami didamel kuno kencapan urang mah kagok banyak. Pamang urang upami naon Pang ngadamel ku panangan anu kenca nyerat ku panganan anu kenca ai kidal malah kumaha banyak tos di dituna gitu banyak. Eta mah ngan meureun ari barang tuang kitu banyak kada dididik ku orang tuana. Makanya kan ketika yang namanya orang tuanya tahu ini anaknya kidal nyangger barang tuang mah apanya entong ngabiasakeun ku panangan anu kenca ini Pak. Jadi didikan kita kepada anak kita dari mulai makan, minum segala macam dididik oleh kita. Tah tujuannya supados janten murang kali anu soleh didik arahkeun banyak. Sebarang kali minimal terang banyak gitu karena ngaos Al-Quran karena tata cara sholat gitu Pak supaya naon supaya supados janten barangkali anu soli sareng soli haja. Jadi memang abot banyak gitu tapi dah upami mah orang tua ngantep banyak orang tua membiarkan anaknya tidak kenal kepada Allah Subhanahu wa taala yang akan menjadi masalah nanti di akhirat adalah orang tuanya banyak. Kan ini keterangan pada seorang orang tua yang dia masuk surga apa ya ketika mau masuk ke surga datang anaknya ya Allah saya tidak ridho saya ketika di dunia orang tua saya pengajian orang tua saya sholat saya mau dibiarkan tidak melaksanakan sholat apa ya gitu akhirnya orang tua yang akan masuk surga ditarik oleh anaknya masuk ke dalam neraka. Ini berarti anak itu adalah amanah barang siapa yang menyia-nyiakan amanah adalah hukumnya dosa. Tapi upami tema orang tos satekah pola apanya
tos segala macam kita kerahkan untuk mendidik anak tapi anak masih tidak mau, itu mau urusan dia apanya gitu. Ngananger orang tua kedah masihan terang banyak orang tua kadang ngajak tong bosen banyak gitu. Jadi mun orang kampungan nyebat kena cerewet banyak. Nah eta orang tua ni cerewet bios banyak. Upami cerewet kanggo naon ngemutan barangkali ngemutan kanggo ngalaksanakeun salat banyak gitu Pak. Jadi tujuan eta teh aya deui banyak. Sebab kan bapak-bapak upami emut banyak gitu dalam keterangan awalu ma yuhasabu, amalan yang pertama akan dihisab di yaumal kiamah as-shalah adalah salat banyak gitu. Wa idza sholuhat sairu amalihi, apabila salatnya baik maka dianggap baik seluruh amalnya. Wa idza pasadat sairu amalihi, apabila salatnya rusak apalagi tidak dikerjakan maka akan rusak seluruh amalnya. Berarti iya Pak, bertumpu amalan orang anu dikerjakeun teh nyata karena salat anu 5 waktu tak aya deui itu banyak. Komodeui kan upami nu rajin mah saya bi ngalaksanakeun salat anu 5 waktu ditambihan salat-salat sunat banyak gitu. Sama ngapa? Jadi sebab tadi teh urang kada imut, urang dipasihan jatah ku Allah Subhanahu wa taala yuswa anu sakedap banyak. Urang dipasihan jatah ku Allah Subhanahu wa taala waktu anu singkat, tak anggo ku urang sadayana anu 3 macam eta banyak gitu. Semangga bapak-bapak tong liren upami tama urang teh acan naon pangaringkuk dugikeun ka tetiasa papah mapanya ngalaksanakeun salat secara berjamaah banyak. Nu kadua urang kada seueur silaturahmi kumpul-kumpul di tempat-tempat pengajian, di tempat-tempat thalabul ilmi banyak. Mudah-mudahan upami seueur anu ngenal urang banyak engke urang dinangantunkeun insyaallah seueur anu ngadoakeun seueur nu nyolatkeun gitu banyak gitu. Jadi kekada bagja banyak upami jalmi seueur anu nyolatkeun ngan kanggo bapak-bapak anu pengawasan maka kadang ngagaduhan satu apa pondasi yang kuat banyak. Urang kadang ngagaduhan emutan kieu Pak, upami teh nama urang merhatoskeun urang peduli kanu sanes usum di masjid diumumkeun hayu urang sami-sami nyolatan banyak urang hadir kedah ngagaduhan keyakinan urang oge engke upami teh mangantunkeun bakal seueur anu ngadoakeun bakal seueur nyolatkeun kitu banyak. Sok cobi Pak upami ninggal dina keterangan jalmi yang mengurus jenazah banyak Allah Subhanahu wa taala melalui nabinya banyak akan menyediakan pahala 1 kirot banyak. Telah ditaroskeun ma kiratu ya Rasulullah naon anu disebatkeun kirot teh sapertos gunung Uhud banyak. Jadi pahalana ngurus jenazah, pahalana bapak nyolatkeun teh sapertos gunung Uhud. Dari gunung Uhud ageng teh Pak. Ageng Pak Haji Hendarman ageng jangkung eta napi kumaha. Nya kitunya berarti upami teh jalmi anu ngurus jenazah orang kerasa nyolatan banyak sapertos kitu pahalana teh Pak. Mata Korea mawana banyak. Kita bapak di nanti aya nu ngomongkeun keun bae teu kudu nyolatan teu kudu ngurus wau ge henteu entong banyak. Upami urang ngadangu banyak gitu. Karena di masjid nu sanes sama RW nu sanes sedangkan urang teu kenal di daerah nyadira banyak gitu. Minimal gitu. Komo upami urang kerasa melintas mah RW nu sanes urang hadir wae banyak upami diumumkeun aya naon istilahna mah anu kapapaitan urang hadir urang ngurus sae banyak gitu. Jadi engke ge upami tama urang ngurus merhatoskeun jalmi anu ngantunkeun insyaallah urang ge bakal diperhatoskeun banyak gitu. Mata kan aya istilah naon jalmi mah kumaha pepelakan nana banyak upami urang pepelakan sae berarti engke dibalasna ku sae upami awon ku awon gitu banyak. Eta tanda ieu teh banyak teh jadi kan karena permasalahan semula banyak kita memohon kepada Allah Subhanahu wa taala nanti ketika diberikan buku catatan hisab yaitu diterima dengan tangan yang kanan wa yuhasabu hisabai yasiro itu banyak. Dan digambarkan oleh Allah Subhanahu wa taala bagi orang-orang kafir dia menerima catatan amalnya dengan tangan kiri. Makanya nanti ada banyak doa yang khusus yang diucapkan ketika kita membasuh tangan yang kiri banyak. Saya tangan kanan heula Pak. Mangga sasarangan Pak. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma atini kitabi biyamini wa
hisaban yasira. Allahumma atini kitabi biyamini wa hasibni hisaban yasira. Allahumma atini kitabi biyamini wa hasibni hisaban yasira. Mengapa? Allahumma atini kitabi biyamini wa hasibni hisaban yasira. Kemudian mengapa? Allahumma atini kitabi biyamini wa hasibni hisaban yasira. Allahumma atini kitabi biyamini wa hasibni hisaban yasira. Ini kan sesuai dengan firman Allah Subhanahu wa taala, waman utiya kitabahu biyaminihi payuhasabu hisaban yasiro. Barang siapa yang menerima buku amalnya dengan tangan yang kanan, maka dia akan dihisab oleh Allah Subhanahu wa taala dengan seringan-ringannya hisaban. Jadi rawas banyak dihisab Gusti Allah teh komo pamit mah bigoiri hisab malangkung rawas banyak. Tapi dah mungkin orang mah dasar keneh dosa daripada amal itu banyak. Tapi orang kena optimis banyak. Upami teh masuk gini Pak. Upami teh mah orang berbuat amal ka saya nih kamu optimis orang pesimis banyak. Kan Allah Subhanahu wa taala membalas dengan balasan berapa Pak? 10 kali banyak 10 ka. Upami teh mah anjeunna midamel perbuatan anu salah banyak dibalas ku Allah seperti Pak sekali itu banyak. Berarti ayat plus berapa teh mah? Salapan gitu banyak. Nah, ini Pak. Tapi orang kan aya istilah naon? Nah amal orang teh ditampi atana pinte itu banyak. Gitu makanya kan ketika ada ungkapan apakah amal kita diterima atau tidak ya berarti kita harus terus mangan orang teh kenging pesimis gitu banyak. Berarti kan uti payun teh atau dijelaskan orang mah piraku teuing moal lebet surga sabab pintu surga terus dipasihkeun ku Allah Subhanahu wa taala itu banyak. Miftahul jannah la ilaha illallah. Miftahul jannah la ilaha illallah. Miftahul jannah la ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. Tak berarti tadi cepang banyak pintu lebet surga teh nyata kalimat la ilaha illallah banyak Muhammadur Rasulullah. Man kana bi akhiri kalamihi la ilaha illallah daholal jannah. Jadi orang kada yakin banyak. Orang kada naon optimis yen orang umat Islam bakal lebet ka surga itu banyak. Matake naon telah jaddidu imanakum sok perbaharui iman orang ku seueur ngucapkeun lapad la ilaha illallah. Eta teh sae banyak gitu. Eta kan pintu surga banyak. Jadi pintu surga terus dipasihkeun ku Gusti Allah banyak. Jadi orang akidah tauhid keyakinan orang sadayana tong ieu deui parana teh tong mencog deui banyak. Teu aya deui pangeran iwal ti Gusti Allah. Kangjeng Nabi Muhammad utusan Allah. Jadi tong dugikeun ka mencog deui, tong dugikeun ka
naon teh Pak mengkol deui banyak orang kedah yakin. Tanah nomor kedua makanya kan aya seorang guru banyak kan biasanya upami bade ujian naon Pak biasana mah disegel gitu banyak upami disegel biasa dibuka henteu Pak henteu banyak kan terus disegel gitu. Tapi aya guru anu cerdas anjeunna sok ngemutan banyak kan upami di alam kubur banyak jalmi terus dikuburkeun geus sok aya nu nalkinan banyak dina eta talkin aya bocoran banyak masalah urusan sareng Gusti Allah tiasa dibocorkeun komode urusan sareng jelema itu banyak sok dibocorkeun geuningan naon dibocorkeun teh Pak man robuka wama kan itu bocoran berarti banyak berarti bocoran anu urusan sareng Gusti Allah nyangke bakal ditaros ku malaikat munkar sareng nakir dibocorkeun ku kiai ku ustad gitu banyak komode urusan sareng jalmi nah mata jalmi anu sok ngabuka segel teh eta sigana teh banyak dalilna eta anjeunna sigana dalilna teh gitu bobora urusan sareng jalmi urusan Gusti Allah ge biasa dibocorkeun gitu mata kitu upami teh mah ditaros ku malaikat munkar nakir saha pangeran anjeun saha nabi anjeun saha imam anjeun banyak sinaon da kaituna teh Pak wama imamuka wama kiblatuka wama wanuka banyak ditaroskeun tentang Gusti Allah ditaroskeun tentang nabi ditaroskeun tentang imam ditaroskeun tentang kiblat ditaroskeun tentang saudara lima itu banyak tapi da teu kedah diapalkeun ku urang banyak geus supados bebas urang naon terhindar tina adab kubur atau saya eta we teu kedah salat teu kedah naon apalkeun 5 kalimat eta sanes banyak gitu sanes kedah diapalkeun tapi yang menjawab yang akan kita apa jawab pertanyaan malaikat munkar nakir yaitu amal kita sok upami urang lah ngemut kieu Pak bapak-bapak insyaallah bakal tiasa ngawaler pertarosan malaikat munkar nakir sabab naon urang osok sok upami salat sabaraha uyan ngaoskeun Allah Pak detang sabaraha kali kan seueur teh Kak sok sabaraha kali urang ngaoskeun Allah ngawitan naon Pak takbiratul kan urang ngucapkeun naon Allahu akbar teras naon di Pak bismillah tos kitu naon Allahu akbar deui upami urang bade ruku panya teras sami Allahu liman hamidah bare sujud Allahu akbar uhiti sujud Allahu akbar bare sujud deui Allahu akbar naik ka luhur Allahu akbar sabaraha kali teh Pak tuh berarti otomatis orang yang melaksanakan sholat orang yang suka sholat insyaallah ke ditaros panya wama naon teh Pak man robuka teh apanya siapa Tuhan urang bakal biasa ngawaler upami jalmi sok salat insyaallah panya ge ditaroskeun wama nabiyuka dina salat aya ungkapan nabi Pak dina kalimat naon dina kalimat sahadatkan asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah teras ke dina sholawat gitu banyak tuh kayak insyaallah banyak salat mah teras nangke bakal ditaroskeun wama imamuka banyak urang upami teh mah dina salat sok ngaoskeun naon Pak Al-Qur'an teh imam urang banyak berarti dina salat mah aya sadayana teras naon teh ditaroskeun wama kiblatuka mana ai kiblat anjeun nyaeta ka ba urang upami netepan mayun ka Ka'bah wama ikhwanuka urang dina salat sok kenal ka orang mukmin orang matak naon assalamualaikum insyaallah banyak jadi jalmi salat mah dijamin insyaallah anjeunna bakal naon Pak tiasa ngawaler pertarosan malaikat mungkar sareng nakir engke upami tiasa ngawaler saur malaikat teh banyak sanes munkar nakir deui ya basyar mubasyir teh apa orang yang memberikan makhluk yang memberikan kabar gembira banyak saurna teh naumatal arus silakan engkau tidur seperti tidurnya pengantin gitu banyak jadi insyaallah banyak jalmi anu salamet nengke tina para pertarosan malaikat mungkar sareng nakir anjeunna bakal dipiwarang sapertos tidurna panganten bapak-bapak masih kene emut Pak kapungkur nuju pangantenan Pak hilap deui Pak ya jadi engke bakal piwarang obona teh kitu Pak gitu bakal sapertos tidurna panganten banyak gitu entah insyaallah banyak insyaallah orang kedah optimis
orang kedah yakin yen orang mukmin orang muslimah insya Allah bakal lebet surga. Jadi gitu banyak tong pesimis banyak gitu. Mantap optimis orang sadaya, keyakinan orang sadaya sok telorkeun ka murang kali keluarga orang banyak gitu. Sebaras naon orang sadayana kan anu paling raos banyak saur dina keterangan dina tafsir banyak gitu. Yang paling sangat bahagia nanti di yaumul kiamah apabila seorang keluarga sama-sama masuk surga gitu banyak. Jadi sadayana lebat surga banyak gitu. Sadayana salamet eta Pak. Nah anu bahagia tapi upami teh mah murang kalina tos dididik diarahkeun anggar wae banyak. Sepuh nama tos istilahna mangadidik memberitahu segala macam banyak udah mengikhtiaran segala macam tapi anggar wae murang kali teh tiasa diajak angke masing-masing upami sepuna lebet surga murang kalina lebet neraka mau aya sedih gitu banyak. Nah sabab aya jenengan sedih jenengan kekhawatiran itu adalah kekhawatiran ketika di dunia. Nanti di akhirat tidak ada akan khawatir banyak masing-masing itu banyak gitu. Nah ini bayar gitu. Tapi orang mah hoyong kadang ngagaduhan cita-cita banyak, cita-cita yang luhur, cita-cita yang tinggi. Kita ingin seluruh keluarga kita, istri kita, anak-anak kita, keluarga kita semua ingin semuanya masuk surga Allah Subhanahu wa taala. Mata orang tong liren banyak. Orang tong bosan-bosan teras ngadidik, ngarahkeun urang kali urang supados janten urang kali soleh sareng solihah. Rupina cekap panyaan ieu ngajelaskeun tentang doa membasuh tangan yang kanan. Insyaallah nanti minggu depan kita akan berlanjut dengan membasuh tangan yang kiri banyak. Sekarang poin yang kedua banyak akan menjelaskan meneruskan aja yang kemarin yaitu tentang rukun salat. Yang pertama apa rukun salat ya Pak? Yang pertama nih niat, yang kedua takbiratul ihram, yang ketiga berdiri bagi orang yang mampu di dalam sholat fardu, yang keempat membaca surat Al-Fatihah, yang kelima ruku, yang keenam tumaninah dalam ruku, yang ketujuh i'tidal, kedelapan tumaninah dalam i'tidal, kesembilan sujud 2 kali, yang kesepuluh tumaninah ketika duduk sujud yang 2 kali itu banyak, yang ke-11 duduk antara 2 sujud, yang ke-12 tumanina dalam duduk antara 2 sujud, yang ke-13 tasyahud akhir banyak gitu, awal sunat banyak tasyahud akhir, yang ke-14 duduk ketika tasyahud akhir, yang ke-15 membaca sholawat kepada Nabi, yang ke-16 membaca salam ke sebelah kanan, ke-17 asabi'a asyara atartibu. Ini yang terakhir Pak. Yang terakhir di dalam rukun salat yang 17 itu adalah tertib. Li alkanil madkuri wa jala kullasyai'in fi martabatihi. Jadi yang namanya tertib itu artinya berurutan dari mulai niat sampai salam harus berurutan. Jadi tidak boleh yang namanya salat pengen apa-apa yang namanya tampil beda banyak. Abdi mah salat teh hoyong ruku heula banyak yang sujud dalam ke ruku banyak. Teu tiasa Pak. Yang namanya salat mah harus beraturan banyak, harus tertib. Abdi mah hoyong sujud heula we ke sujud ke ruku itu banyak. Benten deui bapak-bapak tong aneh banyak. Kan ada orang yang tidak mengenal yang namanya ayat-ayat sajdah banyak atau ayat-ayat apa kalau di dalam Al-Qur'an teh sujud tilawah betul itu ya, sujud tilawah kan aya banyak jalmi anu eueuh ti Arab itu banyak anjeunna kaget banyak. Tos si imam teh ngaoskeun wasjud wa qtarib, langsung si imam teh sujud itu banyak. Anjeunna ngalamun ngahulang banyak. Nah si imam teh pohonya teh ruku heula itu banyak. Tos kitu teh cenah jo langsung naik di kaluhur, tos naik kaluhur deui ruku teras sujud da ieu Pak. Berarti upami anu terang kana pelaturan ilmu fikih anjeunna salat teh tiasa batal gitu banyak. Sabab naon? Henteu mengikuti imam. Kadang nama upami imam ruku kadang ngiring ruku sujud kadang ngiring sujud, imam teu ruku heula langsung sujud. Sing horeng si imam teh ngaos ayat-ayat tilawah engke sujud eta sujud tilawah teh apanya gitu. Wasjud wa qtarib duka sabar ayat dina Al-Qur'an teh banyak gitu. Bapak tinggalan dina. Biasanya upami dina Al-Qur'an aya gambar masjid itu banyak.
15 gitu Pak pananang munnya gitu tadi tinggal ta terutama makanya upami di urang mah kirang galib Pak aya deui kajantenan banyak ieu sanes uih ti Arab anjeunna di daerah kulon kan upami daerah kulon naseur kitu banyak sok nganggo istilah naon teh dina netepan subuh aya sajadah teh anu diawas banyak si imam datos biasa teh di jamaahna tarang ngumumkeun heula gitu banyak jo langsung anjeunna teh tadi teh wasjud wa tarib langsung sujud pek eta si makmum panjang sanes orang dinya anjeunna nyebatkeun da abdi mah tepan di Banten cenah salat subuh teh 3 rakaat kitu banyak disangkana naon Pak disangkana 3 rakaat padahal sanes 3 rakaat tadi teh sujud tilawah mata urang mah nu ngaos piki mah kada-kada naon kada-kada pede urang kada tiasa banyak gitu jadi kecuali upami gerakan imamna lepat gitu banyak sapertos kieu banyak aya tira rencangan kamari ngobrol banyak upami anjeunna ngiring da maklum meureunan ustad ketika namu banyak ada berenang ustad keur nuju sae banyak da ustad ge sami jalmi itu banyak sok aya saena sok aya awona keur nuju semangat dina ibadah banyak gitu diajak kurang saja orang salat tapi nya ditinggalan eta apa di sekian banyak jalmi saha anu pantes ieu janten imam gitu banyak teu aya nu pantes janten imam banyak kan biasanya upami janten imam naon Pak anggoan koko atau napi naon ada benten lah ti makmum gitu banyak ieu mah teu aya banyak sadayana anggoan-anggoanana biasa banyak gitu terus tos komat beres komat aya anu kapayun banyak sing horeng ieu imamna teh gitu netepan lohor sama teh Pak tos netepan lohor imam juga sama manusia itu banyak pas rakaat kedua banyak gitu eta si imam hilap teu tahiyat awal berarti jamaah dibagi sabaraha bagian di dinya Pak sabaraha bagian di dinya jamaah kan sakadahna mah upami tos naon Pak tos 2 rakaat berarti otomatis si imam kedah tahiyat awal maklum imam ge jalmi banyak gitu naik ka luhur banyak berarti dirinya kabagi sabaraha bagian 2 bagi aya anu tahiyat awal aya anu ngadengan si makmum jol teu pupukuh banyak gitu si makmum teh serempak ngawaskeun subhanallah upami kitu kumaha Pak upami kitu kumaha si imam kaget banyak gitu ieu mah kajantenan di diam itu rerencangan kamari ngobrolkeun gitu lan di dieu kumaha maksudna aya kajantenan nya kan upami aya wios eta memperhatingan abdi mah teu terang dat dieu kan abdi tara ka dieu banyak gitu ieu rerencangan kamari ngobrolkeun gitu Pak eta si imam kaget gitu banyak kusabab di subhanallahkeun turun deui ka handap itu banyak tahiyat awal banyak nya abdi mah nyarioskeun di dieu moal pancen abdi rerencangan deh rencangan tos kitu berarti si jamaah kabagi sabaraha bagian deui Pak lan 3 berarti banyak si jamaah teh sok teu urang eta geura cek tabi ge nomor kahiji tadi teh naon kedahna imam tahiyat awal anjeunna ngadag berarti eta teh otomatis aya jalmi anu tahiyat awal aya nu ngiring ka imam mana nu salamet Pak mana nu salamet nah anu tahiyat awal nu ngiring ka imam tah tos panyakeun ela wioskeun ela enak mah keun tong ka diwaler heula lanjut kitu pokona mah teras nomor kadua tadi teh naon Pak si imam kaget atana pireuwas panya kumargi jamaah ngawaskeun subhanallah panya berarti si imam ka mana deui Pak ka handap deui berarti otomatis si makmum aya nu ka handapean atana minu di luhur keneh berarti tos kitu sabaraha bagian teh sok 3 Pak berarti banyak aya anu ti awal si makmum teh tahiyat awal aya deui si makmum teh naon Pak anu berdiri ngiring ka imam teh tahiyat awal kumargi si imamna ka handap deui si makmum mah ngiring ka handap deui tah berarti eta mah tos 3 banyak tos 3 tah kumaha kedudukan sapertos kitu Pak sok ieu malah keur abdi moal nyarioskeun di dieu abdi teu terang banyak teu terang di dieu gitu kan abdi mah ieu tira rencangan gitu Pak tira rencangan seperti itu tah ieu Pak upami teh makmum nu tadi teh kan kadahna mah upami imam ruku makmum imam ngadeg makmum ngadeg ieu posisi makmum anu calik wae anjeunna tahiyat awal batang teu salatna Pak teu acan kantenan gitu banyak teu acan kantenan
batal. Upami teh mah anjeuna niat muparokoh ti imam teu batal atau siapa. Jadi upami kajantenan kitu di dieu nya keuna wios. Abdi mah nyaros gini deui abdi kitu sakarang wah wih banyak. Jadi upami teh mah si makmum banyak anjeuna niat muparokoh atos teu janten masalah banyak. Atau saya imam ngadeg cek naruh teh si imam teh naon poho atuh pikeun ngalamun gitu banyak. Anjeunna naon Pak? Komitmen ti awal anjeunna hoyong tahiyat ngan si makmum supados teu batal kedah diniatan niat memisahkan diri ti selamat eta makmum Pak. Tapi upami makmum gersi keras saya menaon da si imam salah urang mah mung salah banyak gitu. Anjeunna tahiyat awal we tapi anjeunna teu niat teu muparokoh memisahkan diri ti imam batal eta si makmum Pak. Jadi kitu Pak. Jadi eta si makmum anu kahanap teh tiasa dua macem. Ngan urang moal tiasa nganilai tiasa janten batal tiasa janten henteu itu banyak. Mata orang teh mah biasa nganilai sabab ari jenenganana salat mah eta Pak. Kana aya istilah manah banyak. Hati orang sangat berperan sekali banyak. Upami kitu sok Bapak niatan upami kajantenan lah. Kajantenan kitu eta si makmum anu keukeuh tahiyat awal dan anjeunna mah teu hilapan anu hilapa imam itu banyak. Anjeunna niat muparo maka berarti muparokoh kumaha nya tamatkeun tahiyat awal. Tos tahiyat awal engke ngadeg banyak. Tos ngadeg terasnya kitu nyarira we sakaya-kaya urang salat sorangan nyarira itu banyak. Teras nu kadua banyak. Nu kadua engke posisi makmum anu ngiring ka imam. Naon Pak? Da kan tadi teh upami imam ngadeg makmum ngiring ngadeg anjeunna salamet eta ge Pak. Salamet sabab naon mengikuti imam. Salamet anjeunna ta upami tos ngikuti imam kaget, imam janten naon Pak? Istilahna mah grogi, si imam turun deui banyak. Turun deui naon Pak? Tahiyat awal padahal posisina atos naon. Padahal nu tadi teh dina rukun salat anu kasubirji Pak. Nu rukun salat anu nomor kati asalisu al-qiyamu alal qadiri banyak. Berdiri bagi makmum ataupun imam atau siapa sahabat yang salat banyak berdiri hukumnya rukun. Berarti upami kitu mah tuh engke imam ngadeg si makmum ngiring ngadeg ya si makmum salamet gitu banyak. Berarti naon teu batal. Ngan upami teh mah si imam gorogi teh kumargi di subhanallahkeun kahanap deui tah ieu janten batal teh itu banyak. Makmumna upami ngiring kahanap deui berarti naon Pak? Batal. Jadi teu kengeng urang ngamakmum ka imamna anu batal. Berarti upami di dieu mah sangat berperan sekali anu janten imam atanapi nu janten makmum dua-duana kadang ngagaduan ilmu. Tadi dia berperan teh banyak. Jadi dina ibadah mah tiasa main-main banyak gitu. Tiasa main-main tapi naon urang kedah berdasarkan ilmu tah kumaha upami tos kajantenan gitu banyak tah cacan kadinya Pak. Kana tadi teh imamna kahanap kumargi naon Pak imamna gorogi di subhanallahkeun si makmumna ngiring kahanap tah upami anu ngiring kahanap berarti batal tapi upami nu ngadeg teras banyak anjeunna naon Pak? Anjeunna slamet istilahna mah ngalajengkeun rakaat anu katilu ngan anger si eta ge tiasa salamet upami eta si makmum anu ngadeg keneh naon Pak niat muparo tak berarti nu niat muparo ke dua banyak gitu. Nomor kahiji anu bersikeras anjeunna tahiyat awal, nomor kadua anu kaluhur tengiring deui ka imam kahanap tahiyat awal banyak anjeunna naon niat muparokoh ti imam tadi itu eta nu salamet dua Pak. Asal tadi teh asal kedah nganggo ilmu tapi upami anu batal nya kada diulang deui banyak upami batal teu tiasa upami batal keun wae da geus manggeus we gitu tidak bisa gitu banyak yang namanya ibadah mah banyak yang namanya ibadah berarti harus dibayar hutang kepada manusia harus dibayar apalagi hutang kepada manusia ngan nemeterang ayeuna wios upami nemeterang ayeuna banyak ngan upami engke kapayun mah banyak gitu upami kajantenan saproses gitu wios jadan kieu Pak posisi imam upami teh mah ieu Pak kada dipraktekkeun imam Pak. Jadi upami posisi imam upami kayak di subhanallahkeun banyak namanya di dieu Pak. Berarti sabaraha persen upami kieu Pak? Ieu sabaraha persen upami kieu Pak? Aya sabaraha? 25% banyak upami kieu. Jadi upami namanya kieu si imam langsung kahanap nya. Teu ada masalah. Mata orang yang di belakang imam ini Pak, di belakang imam kanan kiri ini orang yang sudah menguasai artinya ketika imam ada udur dia bisa menggantikan imam gitu banyak. Berarti Pak
jalmi anu calik di belakang imam kanan kiri anjeunna kedah sangem upami teh ama imam batal panya anjeunna kedah sangem ngagentosan imam bilih panya kan ari jalmi teh gitu anjeunna tos nuang samel panya tos nuang anu lada teu kakemot panya gitu batal panya tang berarti upami imam batal kan kadi keluar panya engke anu ieu belakang imam kedah tiasa ngagentoskeun eta jalmi sakedah nama anu ngaos subhanallah teh teu kedah sadayana apanya teu kedah serempat aya nu tiluan Pak badak nu tiluan mah kedah naon kedah konsentrasi penuh anjeunna apanya upami teh mah imam aya kalepatan anjeunna ngaos subhana teu kedah sadayana serempat panya nu tadi jadi imam ge kan nu tadi pada anjeunna tos terang panya yen naon teh jenenganana ngadeg teh wajib tayat awal hukumna sunat tapi kumargi naon grogi di subhanallahkeun ku sadayana jenengan kahanap deui panya gitu nya matak teh abdi ge bios keur ari hilap mapanya dari ari jalmi makan disebutkeun al insan mahalul khata wanisyan mata ge upami sapertos kitu teu kedah bios imam teu kedah gorogi atos upami ngadeg panya upami tos sempurna anjeunna ngadeg imam teu kedah turun deui ka teu kedah gaduh emutan kumaha cenah tahiyat awal bios Pak engke tahiyat awal tiasa digentosan ku sujud sah wahwi kitu banyak gitu jadi istilahna naon entong grogi wios sanaon di subhanallahkeun ge berarti eta si makmum banyak henteu teterangeun tata cara berjamaah nya kan ieu sadayana teu hadir sadayana anu sok berjamaah ka dieu teh dina pangaosan banyak berarti otomatis teterangeun gitu jadi upami teterangeun mah wios imam teu kedah grogi wapi kajantenan banyak imam teu kedah gorogi anjeunna teh tahiyat awal atau saya ngadeg bios Pak ngadeg we atuh engke biasa rakaat kadua rakaat katilu panya upami rohor meureun rakaat kaopat sami biasa gitu tah engke upami teh mah sate acan naon Pak sate acan naon salam si imam sujud sah dua wihan panya kada hilap Pak sebelum salamun Pak hajinya gitu jadi kita si imam teh sujud banyak gitu sujud pertama duduk antara dua sujud kedua terus engke salam gitu banyak kadang dua kali mohon paripnya dua kali sujudna kada emut banyak sujud sawi teh dua kali banyak kita pil alamina innaka hamidum maji teras sujud ngaoskeun sujudna teh Pak subhanalladzi malayanamu walayas eta banyak tiluwihan duduk antara dua sujud deui terasa salam kitu salamet Pak jadi ibadah upami teh mah hilap teu janten masalah jenenganna jalmi al insan mahalul khata wan nisyan jalmi mah tempat salah sareng hilap nya hilap mah wajar banyakeun we ya jadi beberapa bapak nu namanya diajar abi ge kadang-kadang sok hilap itu banyak keun ada jalmi jenengan hilap mah nya asal tong disengaja upami orang sengaja apanya tiasa jantan batal tapi sengaja terjadi masalah banyak gitu jenenganana ge jalmi hilap itu banyak jadi kedah kan tadi teh upami teh masih jamaah teu ngiris sujud tapi tiasa jantan batal parip itunya nya tiasa wae Pak Haji gitunya nya tiasa wae upami teh mah tadi teh abdi teh posesina ya, jadi matak naon sadayana unu berjamaah kedah ngagaduhan ilmu jadi teu kedah naon teu kedah gaduh ilmu banyak aya deui Pak sabab mun gaduh ilmu bakal salamet panya kadang-kadang abdi teu nyarioskeun diri abdi mah teu gitu abdi mah teu nyarioskeun di Masjid Kalijaga henteu abdi kan teu ka dieu panya lan kumaha Pak Haji sanes nyamuhun gitu bilih gitu abdi mah bilih kajan tenan di dia aya apanya gitu bilih kajan tenan di dia aya tata carana teh sapertos kitu apanya tata carana teh jadi sadayana jamaah anu salat moal batal asal tadi ngadu ilmu teh ya jalmi anu keukeuh wae hoyong tahiyat awal asal niat muparokoh teu batal upami teh mah jalmi nu ngadeg imam teu ngiring deui ka handap teh janten batal gitu banyak moal upami orang gaduh ilmu mata saur dina Al-Qur'an yarfa'illahu alladzina amanu walladina utul ilma darajatna sapaket Pak jalmi nu beriman sareng anu ngagaduhan
ilmu anu ngagaduhan derajat teh banyak. Walladzina tuh mata kang wau kan wau teh eta mutlaqul jam'i upami dina bahasa grammar bahasa Arab mah itu banyak. Karena sepaket jaminu beriman sareng ngagaduhan ilmu. Jadi enak iman hungkun teu ngagaduhan ilmu mah salamet banyak. Sabab nu tadi teh ajeuna salat tapi salatna tiasa janten batal banyak. Upami kajantenan sapertos kitu banyak. Komode upami teh malepat kitu punten imam kadahna mah tahiyat awal gitu banyak di wartosan. Padahal kan ngaoskeun kitu berarti naon batal banyak. Mana di wartosan gitu teu subhanallah gitu. Punten imam kadang tahiyat awal gitunya batal banyak gitu. Keur salat ngaoskeun kitu banyak. Nya nu kadieu teh kan aya kodena, aya tata carana ngaoskeun subhanallah teu kedah serempak cek abdi kitu saya tiluan di dieu. Pengkeureun imam kanan sareng kiri eta nu kedah ngaoskeun subhanallah. Sebab imam kayak moal grogi gitu banyak gitu. Mohon tekedah reang gitu, tekedah nyangke upami nu tos payun bios banyak gitu. Nyangke ke payun ieu anu tiluan kedah konsentrasi banyak gitu. Sigana imamnya terserang eta ilmuna cuma grogi blek duduk deui. Oh gitu. Biasa wae biasa gitu mun. Kemarin kan memang kejadian demikian. Kalau dikasih tahu, ada ngasih tahu bahwa sekalian itu batal kalau imam batal sholatnya. Iya gitu. Tapi kata saya gini, waktu itu kan pas kejadian ada satu kompromi, terus Bapak DKM ngasih tahu apa ini mau dilanjut, mau diulang. Kata saya di stop Pak, ini kan kita belum tahu kedepannya aja ya sekarang ya udah. Bilang gitu. Bukan tahu soal yang batal tapi nggak usah diulang lagi. Nggak usah diulang lagi. Ini untuk kedepannya kata saya gitu. Memang kejadian itu coba di dia teh. Terang kejadian di dia ente gitu. Memang di sholat itu dia ngasih tahu. Sama ini teh imamna teh. Harus belajar lagi imamnya teh. Imamnya mati. Ulang lagi kan itu. Amin. Itu kan kita kan belum tahu ilmunya. Iya. Yang depan saja. Nah, itu bisa nggak begitu kasih tahu nggak batal. Tapi kan tidak tahu. Jangan usah ulang lagi gitu. Gitu ya. Ya betul gitunya. Tapi memang kan yang namanya tidak tahu kan tidak akan menjadi masalah, tapi kan ketika kita udah tahu jangan sampai terjadi. Yang sekarang yang kejadian itu kan kasih tahu bahwa sekarang sholatnya batal. Itu belum diganti nggak? Iya. Lu sholat lagi nggak gitu kata. Sholat apa itu Pak? Mati. Sholat maghribnya. Iya. Nanti ada dibayar ya sholat maghrib. Nanti dibayar. Sebab ini Pak, pada waktu jemaah di sini kan jemaahnya bukan satu orang bendera ya. Ya, bagi dari beberapa bendera. Pas di depan saya yang satu benderanya begininya, satu bendera begini. Gitu Pak. Tapi walaupun beda bendera yang namanya rukun mah sama Pak Didin gitu ya. Gini Pak. Pak, dari pihak bendera yang lain. Ya udah nggak apa-apa. Gitu buat apa ada subhanallah. Nah saya nggak komen. Makanya pas di sana ada mengajukan sebagai PDKM, saya stop aja udah. Ini kita belum tahu. Cuman kedepannya kalau udah tahu ya harus ada perubahan gitu ya. Iya. Kalau saat itu ada komen ke saya, Pak Didin udah aja. Ini nggak apa-apa. Buat apa ada subhanallah. Cuman mungkin gini Pak. Makmumlah yang salah. Kenapa bilang subhanallahnya setelah ini bendera tegak? Harusnya pas bendera itu subhanallah. Makanya yang tiga ini harus berperan gitu. Imamnya juga ya. belajar fikih lagi. Ya, yang tiga di belakang imam harus sangat berperan sekali Pak Didin ya. Ini makmumnya subhanallahnya. Iya betul. Ya berarti karena kalau sekarang udah tahu ya udah diganti ya Bang gitu. Diganti lah Wios. Ya tapi tekedah diberjamaahkeun masing-masing aja gitu ya. Masing-masing gitu. Kita berarti niat mengganti sholat yang batal gitunya gitu. Jadi kan sekarang udah tahu banyak gitu hukumnya gitu. Tapi ketika sudah tahu jangan sampai terulang kembali gitu banyak. Jadi upami gitu tadi tata carana gitu Pak. Upami terjadi sepertos gitu. Jadi orang kada-kadu emutan yen tahiyat awal mah hukum nasu sunat sanes wajib itu banyak. Tahiyat awal hukumnya sunat. Jadi upami tema baik sengaja tanapi hilapnya anger wios teh jantan masalah banyak gitu. Taya masalah gitu. Engke digentos ku sujud
sahwi. Jadi gitunya gitu. Tata carana sapertos anu neme banyak gitu. Upami kajan tenan gitu. Tapi mudah-mudahan teu kajan tenan deui banyak gitu. Mohon gitu. Mohon gitu. Eta bener. Mohon gitu leres bener. Kumaha Pak pada tata? Waktu rakaat yang terakhir itu tuh kan saya udah berdiri. Iya udah berdiri ya. Udah berdiri terus hampir berdiri terus dari belakang saya yang jawil gitu. Apa? Ngejawil. Jadi saya turun lagi gitu kan. Iya. Jadi saya cuma 3 rakaat berarti kan. Tahiyat gitu. Terus akhirnya Ini salat berjamaah apa? iya berjamaah yang tanpa suara itu. Oh yang tanpa suara. Iya. Jadi gimana coba? Dikasih tahu di jawil di belakang gitu, Iya, dikasih tahu. dari belakang itu ngejawil saya lagi ya. Iya betul. Tapi kan ada suara Allahu Akbar kan toh? Ya. Ada suara Allahu Akbar imam. Enggak, jadi gini kan kadang-kadang suaranya tuh sedikit kecil gitu ya. Nah, waktu saya berdiri begini, terus saya dari belakang. Jadi saya langsung duduk. Apa itu di jawil? Ya, jadi pas harusnya ayat awal ya, dia berdiri, tapi belum sempurna berdirinya. Ini bukan dari belakang, dari samping, dari sebelah saya. Gitu. Saya sebagai yang ya sebelahnya kan paham situasi Pak, karena tahu situasinya. Punten beliau kan punten ya, kan siapa situasinya, punten ya. Jadi aku otomatis masih ada syarat mungkin dan LPA. Tapi kan evaluasi kan harus dibahas. Oh, kapan Noel? Bagi api anu masih terang. Oke bagian bersangkutan atau dibahas. Habis kumaha berdirinya terus sekolah baca, sambutan baca. Jadi anu sama kita mun saling terpaksa. Kumaha ambo abdi bukan beliau. Hanya mungkin. Tapi jantan kia bagus itunya. Dan upami kajantanan seperti itu aya lepat ada memang anjeunna teu mengetahui situasinya awios orang mah naon teh khusyuk kana salat nyari bagus gitunya. Khusyuk kana salat nyari diri teh mah urang gerakan seperti itu biasa ngabatalkeun salat nyari gitunya. Itu mun. Kenapa yang anu atos bagitunya. Anu upami kajantan seperti itu atos we da. Ya sebab yang namanya salat mah keyakinan sendiri bagus sanes keyakinan sanes itunya. Jadi sanes situasi kumaha wae kanjeng terangkan aya nu tadi teh kudeuna sanaos salat teh ditarikeun ge aya Allahu Akbar kan berenang ngetang patotop itunya. Sabaraha rakaatan ngetang itu dia. Tapi waktu jadi ini Pak yang rakaat terakhir itu kan? Iya. Kan ikut berdiri gitu ya. Terus saya dijambil dari belakang set gitu. Saya duduk lagi. Nah, saya mengikuti rakaat terakhir aja. Terus tahiyatnya didoba gitu. Terus saya sujud sahwi gimana tuh Pak? Ya, ada yang namanya sholat mah harus 4 rakaat banyak. Tidak bisa yang namanya sholat duhur jadi 3 rakaat. Berarti keyakinan Bapak makanya kan kalau di dalam ilmu fikih ketika kita ragu dalam rakaat kita ambil rakaat yang paling sedikit gitu ya. Berarti beneran kalau upami 4 sareng 3 berarti canak 3 upami 3 sareng 2 canak 2 ngan merena upami teu kadangu nya patoto kada upami berjamaah kada niat muparokoh heula itunya. Sebab mun teu niat muparokoh anger gerakanana kan teu kenging benten gerakan makmum sareng imam kan patoto berenang tahiyat akhir berarti otomatis imam dia berdiri betulnya berarti tos benten gerakanana tina 2 rukun teh batal gitunya salatna gitu. Berarti harus diulang deui eta patoto gitunya. Kada diulang itu udah kumaha ada tiasa jalan keluar napanya gitu. Kecuali nu tadi teh nu tahiyat awal gitu. Mata upami kajantanan saberos bagus kadang orang khusus na tepan nyarira bagus gitunya. Urang mah teu kadah wios teu kadah konsentrasi karena urusan anu sanes sebab urang ibadah urang sareng Gusti Allah gitunya.
Matakan sesuatu anu sifatna hebah panya anu sifatna anu matak ngeganggu karena ibadah orang diusahakeun tong mata kedahna upami sekitar ieu teh panya usum salat teh kedah jempling gitu panya. Sebab urang mah bobora salat nuju henteu jempling panya. Bobora nuju riweuh nuju jempling ge urang mah salat teh husu panya. Komo deui nuju seueur suara sakaitu ka dieu panya gitu. Beuki teh husu gitu. Tah eta nya. Nya kadana upami nu terang mah panya usum berjamaah teh kadana motor ya tong disadakeun kadana panya gitu. Tapi da cek abdi teh ya jalmi teu terang sadaya mata kurang kedah maklum bah. Mata upami ningal dina kitab Nasuhil Ibad banyak Nasuhil Diniyah banyak eta seorang waliullah, seorang yang sudah tekun dengan Allah ketika dia mau sholat dia mah sengaja banyak anjeunna mah hoyong digandengan ku incuna banyak soke kita nabuh naon incuna teh banyak nabuh gitar nabuh naon banyak gitu separos naon gandeng anjeunna mah ngagaduhan emutan nah konsentrasi kana musik atau napi kana ibadah gitu Pak sengaja anjeunna mah banyak urang mah matiasa kitu urang mah Pak. Nah kadang anu gandeng pi orang jempling banyak sabab nuju da salat urang mah benten sareng salatna nya ulama-ulama para wali nu tos cekat sareng Gusti Allah banyak gitu. Jadi nu tadi teh Sayyidina Ali dina waktos nyebut panah keur nuju salat berarti naon? Anjeunna konsentrasi kana salat urang bobrah gitu banyak. Moal tiasa kitu urang mah gitu. Yang penting urang mah naon? Nya susuganan we upami nuju jempling nuju naon teh nuju rene segala rupi urang janten husu itu banyak. Nyakar ingin gitu ingin gitunya karena itu memberikan isyarat gitunya kepada orang yang sholat gitunya makanya kan isyaratnya kita mah membaca subhanallah Ismail gitunya orang mah gitu intinya seperti itu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Jadi terkait yang lupa atiat awal. Nah, pernah membaca bahwa ketika imam itu berdiri si makmum menyebutkan subhanallah. Tapi oleh Rasul pada saat itu pernah lupa juga. Terus dibilang subhanallah lagi jawabannya. Nah, jadi ketika Rasul menyebut subhanallah berarti makmum harus berdiri. Makmum berdiri lagi. Nah, akhirnya sujud sahwi terakhir. Jadi kedah nama Pak subhanallah gitu. Ketika berdiri subhanallah gitu. Dibalik lagi jadi senang ikut kayak eta kaiji. Nu kadua, apa hukumnya ketika imam membacakan ayat-ayat sajadah tidak sujud tilawah? Nah, hukumnya gimana? Terus maknana sujud tilawah teh kumaha? Tadi kita pernah duduk abdinya tacan menakan dina keterangan hadisna kan upami teh mah nu tadi teh ulah widi karena posisi semula yang namanya berdiri dalam sholat hukumnya rukun gitu nya hukumna wajib berdiri dina urang sholat hukumna wajib maka upami teh si imam tos sempurna anjeunna berdiri tegak teu kedah widi ka handap atos gitu nya teu kedah jadi sana kedah diwalerdi ku subhanallah teu kedah gitu nya da sabab kalau upami teh mah ena si imam langsung ka handap berarti otomatis batal pananang gitu nya sabab naon anjeunna istilahna mah tos midamel pada melan anu sesuai gitu nya kadana makan mendamel nu sesuai teh kadana ngadag we teras gitu. Jadi teu kedah diwalerdi ku subhanallah tos posisina batal upami batal mah kada diulang deui ti awal gitu nya. Upami batal mah gitu. Tapi aya oge anu kajantenan Rasul mah abdi nu ngadangu mah kajantenan dul yaden Pak. Jadi Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nuju netepan lohor duka asar ulama eta ihtilaf Pak. Anjeunna netepan lohor duka asar teras naon 2 rakaat jol salam nya gitu. Ada kejadian gitu Pak, ini kejadian Pak. Memang saya di batas guru panandang gitu nya. Sahabat-sahabat nu utama anjeunna teu wantun komentar Pak nya. Teu wantun masihan terang kan ari-ari zaman kapungkur mah bilih teh mah aya wahyu anu ngedahkeun salat lohor 2 rakaat atau he Pak nya gitu. Jadi sahabat anu utama anu Isra Sayyidina Umar, Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Utsman, Sayyidina Ali, sareng sahabat nu utama anjeunna teu masihan komentar naon. Tos sepanya gitu. Tos naon Rasul teh subhana
Tapi aya sahabat nu ekstrim itu banyak anjeunna nu diajar pangaosan ka Rasul naroskeun ya Rasulullah nah ieu teh salat teh dikosor atana pihilap gitu banyak saha Rasul henteu dikosor henteu hilap antuk nama anjeunna naon Rasul ngadeg deui teras naon netepan namihan 2 rakaat kitu banyak upami teh mah kajantanan kitu Pak. Jadi itu Kak ieu kajantanan dina hadis mah hadis dul yaden banyak gitu. Jadi ada sahabat nu utama mah nu sadayana banyak teh masihan komentar. Jadi aja mah cuek we sesuganan we salat lohor teh jadi 2 rakaat banyak kan langkung ringan gitu kan ya. Langkung ringan gitu. Tapi aya nu ekstrim seorang sahabat nu namanya diajar banyak kan aja terang tata krama teh banyak gitu. Langsung noel ka Rasul gitu. Ya Rasulullah ieu teh salat teh ieu teh dikosor kan be upami dikosor ditek-tekan 2 ini banyak. Nu 4 janten 2. Nah itu Rasul dikosor atau pihilap gitu. Saur Rasul henteu dikosor henteu hilap langsung ngadeg deui neraskeun salat anu hilap teh nu tadi banyak eta. Ngan abdi duga tacan manakan upami Rasul ngaoskeun subhanallah di tacan manakan panang gitu kan abdi urang naraskeun deui kitu nya. Tah nomor kadua tentang aosan nyaeta naon upami teh naon si imam ngaoskeun ayat sajdah kumaha upami teh imam teu ngalaksanakeun sujud tilawah teh jangan masalahnya. Da sabab hukumna sujud tilawah hukumna sunat gitu nya. Tak kumaha kedudukan sujudna nya eta sunat teh gitu nya. Ta anu jadi masalah mah kedudukan makmum padanang gitu nya upami di dina salat mah. Si makmum teu ngiring gerakan imam teh tiasa janten batal gitu nya. Upami teh mana anjarang celeunggeul we ngadeg pan nah si imam teh boga pikiran teh si makmum teh si imam teh poho maka jeung teh ruku heula jol sujud we itu banyak. Kan kadana mah upami tos ngadeg geus rukungan imam kumargi ngaoskeun ayat sajdah si imam teu sujud ruku heula langsung sujud gitu tah tanya. Jadi gitu benar gitu nya. Jadi tos hukum sujud tilawah hukumna sunat gitu nya. Janten wios. Jadi kan imam kita terang sadayana yen upami ayat sajdah kada sujud tilawahnya. Kan urang ge upami dina ngaos Al-Qur'an ayat sajdah teu sujud tilawahnya wios. Ngan upami teh urang aya kesempatan komo upami naman urang ngaos Al-Qur'an dina tempat anu suci Al-Qur'an simpen heula terus urang sujud sae kitu nya. Unggal menakan ayat sajdah maka kene dina aosana ge naon Pak? Aosan ayat sajdah teh naon aosana teh sujud tilawah teh sajada wajhi alladzi khalaqahu wa saqasabahu wa sawarahu bi haulihi wa quwwatihi kitu nya eta nya. Tabarakallah ahsanal khaliqin apa gitu nya mun. Itu aosan anu diaos dina sujud tiwala sajada wajhi gitu banyak gitu. Jadi ngaos upami urang teu apal ngaos naon we nu apa subhana rabbil a'la mangga atana pi rabbi auzini an ashkura nikmataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa na'mal sholihan tardahu wa adkhilni bi rahmatika fi ibadika sholihin. Eta tiasa sujud syukur eta apa nyaosanana gitu. Mudah-mudahan teu puas di luar mohon maaf dan kita kata saya kalau saya jadi susah ayat perkawasan kami bagus cuma itu orang sholatnya dalam di tempat anu pada putih berusaha jadi sebenarnya riwayat masjid itu cek kasarnya masjidnya mesti darah serobotan giror nah duit kali itu cacat beres gitu. Kalau saat ini gimana? Abdi kan sebagai urusnya mesti anu kayak murah ke adalah. Iya, hero. Ada harusnya posisinya penting lah. Nah, kumaha? Prinsipnya jelas, itu tidak sah. Tapi orang alasan ibadah dia. Dia salah kan? Kalau tidak sebenarnya. Pas tahu. Menegakkan upami kajantanan seperti itu kan ada kita yang sholat mas asal syarat sah sareng rukuna terpenuhi nyatos umum terus pasti mantri lagi tidak tahu beli kamu lalu mangkra kamu sampai itu kurang saya dan jiwa ayat-ayat tenang bahwa walaupun mungkin ya kata mereka bahwa di sini itu tasah takutnya legalitas sama negara tapi orang kemana dan ibadah insya Allah pakai gitu insya Allah lakukan kami ibadah asal sesuai syarat sama ukuran menurut kita kada optimis gitu insya Allah ibadah orang ditampi sah gitu
Ngan upami kamu separuh jongjon itu mah jongjon kan gitu guys. Separuh jongjon yang kada diusahakan. Ngan upami dia di alamannya, tahun-tahun itu biasa